Hey. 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 Sampurasun. Rampes, rampes. Duh. Bade tumaros ieu teh Bapak Haji. Sumuhun, sumuhun. Leres ieu teh. Padepokan olah pokal. Sangar di teh. Sangar kumaha sangar keungeun, keung. Sanes tuh geuningan seratan sangar upam eta babacaanna ketika diuning ieu. Mohon. Upami para wargi sadayana hoyong gaduh putra janten penyanyi anu hanal. Mah dilatih ku Pak Haji dina widang tarik suanten. Tuh. Sanes tarik tambang. Sanes suanten di bedol suanten teh di dieu tah. Saya kaleresan ieu teh Pak Haji teh abdi teh gaduh putra ieu teh. Oh, itu geuningan. Pun anak. Mohon. Ya diakod wae ieu teh hayang jadi biduan. Tah. Pak Haji kaleresan di sangari ieu teh meryogikeun biduan cilik. Biduan cilik. Biduan cilik upami tah kaleresan pisan manawi kanggo da ieu hobina teh pun anak teh nyair unggal poe. Oh, nya bade diarahkeun ku abdi ieu teh cenah nyanyi da sorana mah nya lumayan kitu. Nya sok atuh ka dieu. Kapungkur mah geuning aya cak-cak Kuswoyo geuning kapungkur mah nya ieu teh. Cicak cenah cak-cak. Tah eta penyanyi Cicak Kuswoyo. Tah eta penyanyi cak-cak. Oh, tuh. Sok salik ah. Salik. Wedalan ti dieu. Tadi kitu salik kan biji teh. Oh, parantos. Parantos. Eta dina mapah Pak Haji masih kan mah aya ieu aya teureun seni. Mohon. Eta nama mapah keun ka ngagiplek Pak Haji. Sumuhun da ieu pan berat ke pun anak da kod wae. Oh. Aya diturunkeun gelut wae jeung ucing. Oh, eta teh. Mohon. Entong ah, entong di sok. Da ieu jang. Naon, Bah? Tah ayeuna mah kapenak ieu guru ieu teh guru olah vokal. Ieu teh guru olah vokal, Bah? Heeh. Saha ngaranna, Bah? Tanya atuh. Hei, maneh? Hei, murangkali. Manya ka calon guru mengke jeung nyebat munah teh kenging munah maneh. Teu kenging. Pak Haji. Oh, nya punten atuh. Bapak Haji saha namina? Tah, Pak Guru kitu Pak Guru. Pak Guru saha namina? Upami dipercanten mah Pak Haji teh ieu teh nami anu katelah kapungkur mah nuju anom. Apal upami angkat-angkatan teh geus sok aya AA, AA, AA. Naon teh teh? Eta teh AA. Janten Pak Haji teh namina AA. Upami ayeuna geus sepuh mah nganggo J. Jadi Jaa. Oh, ja. Nganggo J da teu sepuh. Meni make jeung riwayat. Wis, Pak Haji mah kedah kitu. Tah, Pak Haji ieu teh manawi ari ieu ka dieu teh kedah dites heula Pak Haji. Wis, tangtos atuh cing eta oh, eta ujang. Cing. Ulan Pak Haji. Tah, dina do re mi heula. Kumaha cing? Do re mi fa sol la si do re do re mi fa sol la si do do re mi fa sol la si do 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 re mi fa sol la si do cing sok. Teu geuning. Maksudna kumaha ieu teh? Mun eta dilatih dina do re mi fa sol la si do cing sok. Do re mi fa sol la si do. Kitu. Kela lempeng teh nya. Nganggo ieu tuh nganggo wirahma. Oh, jang make wirahma. Wirahma. Wirahma kumaha? Pan ujang sok nyanyi. Nya pan teh apa bah nyanyi-nyanyi teh kumaha? Ieu mah kieu ieu mah kieu mah. Ujang anu dipikalanep dina lagu atau antawis nyanyi lagu naon teh kira? Ari ujang mah resep teh ke lagu anu anu kerame lagu Mang Sule. Oh, apal atuh Pak Haji ge. Langlayeseun. Langlayangan langlayeseun. Abah ieu teh guru atau nu gelo bah? Yo si cepet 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 teh. Nya ieu teh guru favorit abah ieu teh baheula. Baguro Pak Haji mah baguro. Baguro. Lagu langlayangan geuningan. Cing sok jang kumaha ngawitanna kawitanna mah. Cing sok. Ah, minta kasurupan lah tuh mah dendana. So. Salira ayeuna ayana di mana? Allah. Abdi langiteun salira. Allah. Salira ayeuna ayana di mana? Aya kitu. Ku teu sangka salira dua cinta. Allah kisilah. Kumaha? Eta murang kali sawanten kelemes kitu tah. Eta tenggorokanana sae pisan tah. Kantos digorok kanggo ieu teh geuning bulu hayam digorok geuning. Puguh, puguh anak aing teh entong. Tah kitu teh suarana cing kinten-kinten kirang naon teh Pak Haji. Ieu mah saresna mah murang kali mah teu aya kakirangan upami ningal ningal dina sawanten mah. Nanging kedah gaulna teh ngahiji sareng tukang rias panganten. Nah, naon? Khusus buka pintu ya murang kali teh. Buka pintu. Keren pisan ieu murang. Buka pintu kumaha? Tradisi. Nek cik cik buka pintu teh kumaha cik? Nu kieu geuningan. Duh, neng pupujaning ati semaheun berangjeng peuting geura buka ieu pintu, geura ieu buka pintu, pintu. Gitu geuningan, Cep. Sawer panganten. Teu geunaheun. Teu geunaheun. Is apan Pak Haji mah tare sanes di dinya. Oh, sanes di dinya. Genre na Pak Haji mah. Heeh. Cik Ujang bisa deh nu lain cik temongkeun atuh. Cik sok cik sok. Sakali deui hiji deui ah, hiji deui. Nu mana tah? Naon Pak Haji? Contoh. Naon? Laguna mohon. Budak anu di jalan teh geuning. Budak nu di jalan naon? Dan budak nu di jalan Aceh. Itu budak nu di jalan. Budak nu di jalan geuningan. Budak jalanan begitu. Tah eta Pak Haji mah kalanep pisan cik sud. Iya. Oh, saya mangga Pak Haji anak jalanan. Tah dehemkeun lah. Gitu. Gitu Pak Haji. Tah. Alus Cep dehem teh. Si geus ngadahar tamaga sih namanya Cep teh. Dehem teh ngabarasat gitu. Ari barang mitina teh kumaha anak jalanan teh Pak Haji? Ceuk batur mah. Kuring teh anak jalanan. Itu. Gau, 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 gawe ukur ngamen dina kendaraan. Sok, sok, karena irung Cep sorana. Cik sakali deui Pak Haji teh ngawitan. Ceuk batur mah kuring teh anak jalanan. Sok, sok. Beda genre. Kan Pak Haji mah tenggorokanana. Terus kumaha? Terus kumaha Pak Haji? Lah, cek. Aduh, ceuk batur mah kuring teh anak jalanan. Gawe ukur ngamen dina kendaraan. Sok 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 sok. Sok. Dina C, dina C, dina C. Dina C terus kemana? Dina ke karena F, karena F. Jadi saya F itu sakit coba aja. Kapan mana nu tadi? Sik sok. Cek beja mah kuring teh budak jalanan. Alah aya kitu. Gawe ukur ngamen Pak Haji anu sayang. Disawer si ku aing tah. Sok. Dina kendaraan Pak Haji. Nya jang. Sabandarna hate ngarasana langsa. Pogo hirup ragap taya bapa teu apal dirupa. Jeung deui duka di mana. Allah. Senggolna Cep. Abdi mah resep Pak Haji, kumaha Pak Haji mah tadi teh? Keur batur mah geuning anak jalanan. Ieu Pak Haji mah. Genre, beda genre. Genre. Beda genre. Ai repna Pak Haji, repna pan. Di mana? Di mana atuh di mana? Diri kuring di mana atuh asana? Sok Pak Haji kumaha? Di mana gening atuh di mana? Diri kuring Ayeuna aya di mana? Haji. Jang, jang. Mama. Lain pigurueun jang batuk jang. Hei, hei. Aduh. Wah, bener. Teu apaleun. Beda genre. Marukankeun. Hah? Beda gua. Repna Pak Haji, repna. Di mana aku kuring di mana? Ayeuna diri kuring aya di mana? Atuh dah. Ah. Ada eta mah urang Sunapis, nyuna pisan budak teh. Ada Ipa Haji. Pak Haji lain aya ieu Pak Haji lagu eta teh ning dangdut. Tah, jadi oh, tah lagu Pak Haji. Seueur nu request Pak Haji. Oh. Mau lagu jalanan? Sanes, lagu dangdut, lagu dangdut. Lagu dangdut anu dalam keheningan malam kudengdangkan lagu sebagai pelepas rindu di hati. Aduh. Hati terasa merintih dalam kelingan keningan cek batur mah kuring teh anak jalan tah jalanan. Aduh, aduh. Ya pelangi jadi.